Tah Pak Ujang ayeuna mah rek nanyakeun ai sumu teh dijieunna teh tinu naon eta geuna sumu kompor. Oh, eta mah tina tali rapia, Pak tali plastik. Itu dilara. Hurung atuh Pak Ujang. Ari Pak Asep nya hurung, aman kompor pareum teh Pak Asep maksudna hayang dihurungkeun. Hayang hurung, ai Pak Asep kasulir. Nya hurung atuh ari disumuan Pak Asep. Ngabaledug atuh Pak Ujang. Pak Asep atuh da ngaranna ge tina plastik Pak Asep nya ngabaledug atuh rek teu ngabaledug kumaha. Kumaha mun kahuruan? Alungkeun kawalungan Pak Asep. Ieu mah nanyakeun sumu. Nya eta Pak Asep sumu heug ditalikeun talina teh ku tali rapia Pak Asep heug dijingjing geuning kitu mawa kompor teh. Atuh eta mah barang beuli. Alah ari Pak Asep komporna ti mana eta teh tik ti mana menang mimpi lain. Ieu mah nanyakeun sumu. Nya sumuna Pak Asep yang ditalikeun sumu teh gantung-gantung. Digantungkeun anak anu naon? Pak Asep gerak ka pasar Pak Asep teh digara rantungkeun sumu kompor mah di mana-mana ge tara dipasangkeun. Sok di pasar Araraya keneh eta teh. aya Pak Asep aya. Aya dan sakedap bege leungit eta moal aya diganti ku jos. Ai abi mah nanyakeun teh dibuatna teh tinu naon eta sumu? Pak Asep dibuat nanti panditalian gitu buat apa buat ngikat cenah geuningan dibuat gitu ditalian. Ditalian aduh. Ai Pak Asep Ditalian nanti ku rapia. Kurapia Pak Asep dibuat apa buat ngikat cenah. Atuh hurung teh geuningan. Pak Asep batur teh rek masak teh kompor teh meureun hayang hurung dihurungkeun. Heueuh eta. Tah nu nanyakeun teh dibuatna teh tinu naon eta teh? Tali rapia buat ngikat. Aduh eta Pak Ujang. Nya heueuh kahuruan teh atuh kitu mah. Pak Asep pan hayang hurung, ari geus hurung nyebut kahuruan. Geus huruan teh dah hurung, Pak Asep hurung. Pak Ujang mah ngobrol jeung Pak Ujang mah saliwang.